Kata-kata bijak ngacapro. Pesi barudak tilu konyo Sunda. Mantap. Hese, bogo kawin mo, tebogo hun ma. Jika mau di rokok ke Indomaret sebatang, mau di waro. Yo, kia lur, hirup mah ulah sok loba kahayang. Komo ngabelaan nganyuk, ngahutang. Komo masih kena minta duit ka kolot mah. Cemen. Yo, hirup itu harus loba seuri. Biar kelihatan teh bagja, alias senang. Najan hati, tetelonyong, tetelotok di bebaranting. Tapi, indah weh. Itu nyabrai, bener tuh. Mending kene aing atuh kasep oge alami ciptaan Allah daripada mane kasep hasil editan. Lur, ingat hirup mah teu bisa instan. Lamun hayang instan mah geus we ngaleup mih gelas. Nyaah jeung cintana aa ka Neng mah. Jika tukang bank keliling lamun keur nagih hutang terus we ngintil can dibayar mah. Tah, jaman ayeuna mah tong percaya teuing foto profil di medsos. Nu paling jujur salila ieu Iwati, foto KTP. Bener teu? Yeuh. Ka para wanita alias cewek alias perempuan. Ulah sok sangeunahna ka lalaki teh. Hatiku teh bukan sangu yang bisa kau remehkan. Cek, ulah kunaon maneh ngalamun wae? Hirup mah sabar tong di lamunan. Kurang mah sabar wae. Sabab kurang mah sih keneh boga hate. Coba nemu urang boga batu. Naon? Geus dibale dogeun ka beungeut sia tah. Goblok na jauh mam. Kunaon maneh koing prenyengan we? Ya awak mana euy. Karena mah segala karasa gawe teh euy. Coba dipindah-pindah 3 kilo, 12 kilo. Isuk teh 5,5. Leureum atuh aing kitu mah. Yeuh, ing. Rek sakumaha berat pigawean? Bakal hampang lamun teu dipigawe. Ya Allah atuh. Ulah waka somong hirup mah, lamun acan bisa balap, bari dikunci setang, takos aing. Aya naon sia lompatan koing? Itu mah kana euy. Aya nu micet orok. Di mana? Eta kawalungan anjing. Ah, apa ti piceun euy? Teuing mangana ku jaman ayeuna mah jelema teh ah. Yeur. Siga nama euy eta teh nu hamil di luar nikah euy. Heeh, tah. Nu bapa indungna teh puhut teh. Saha mah koing? Sagala galakna maung euy, can pernah lebok teruk termos. Aduh mana heula tuh anjing. Di subscribe channelna Tilu Konyol Sunda Official. Terus. Terus kana tuh. Orang Sunda asli, bobodoran si Salengka. Mantap. Mantap.